Wanyalin ayat au namsaha atawa ngariakeun isun ha ing ayat muakhiroha tegese ngahirakeun isun ha ing ayat wala nazalu mangka ora ngilangakeun isun hukmaha ing hukumane ayat wa narfa'u lan ngilangakeun isun tilawataha ing bacaane ayat aw nu akhiruha atawa ngahirakeun isun ha ing ayat fil lauhil mahfuz ing dalam lauhil mahfuz wa fi qiraatin lan ing dalam qiraat sawiji qiraat Imam Hafs bila hamzin kalawan orana nganggo hamzah aunan saha minan nisyani saking masdar lapad nisyan aenan sukuha tegese ngalebur isun ha ing ayat aenam huha tegese ngalebur isun ha ing ayat min qalbika saking ati sira wa jawabu syarti lan utawi jawab syarat iku lapad nakti mangkana kani isun bi khairin kalawan kang leuwih becik min hati mimang saking ayat anfa'a ingkang leuwih manfaat lil ibadi kadue pira kaulah bisuhulati ing dalem gampange au kasratil ajri atawa akeh ganjaran au misliha atawa umpamane ayat bitaklifi ing dalem peperdihan wasawabilan ganjaran alam ta'lam anata ora weruh sira annallaha ing satuhune Allah ala kulli syai'in ing atase saban qadirun iku kawasa wa minhu lan iku tetep satengah saking kulli syai' anushu utawi nyalin ayat wa tabdilu lan ganti ayat wal istifhamu lan utawi istifham li takriri iku karena faedah netepaken alam ta'lam anata ora weruh sira anallaha ing satuhune Allah lahu iku tetep karwe Allah mulkus samawati utawi karatuan pira langit wal ardi lan bumi yaf'alu migawe Allah fihi ma ing jarone samawat lan ardi ma yasya'u ing barang kang ngersakaken Allah ing barang wa malakum lan oranana iku tetep kadue sira kabeh min dunillahi saking salian Allah ai ghairihi tegese salian Allah min waliyin utawi kang ngurus jaidatun yaiku min jaidah yahfadukum kang ngaraksa ieu wali ing sira kabeh wala nasirin lan orana kang nulungi yang mau kang nyegah ieu nasir azabahu ing siksa Allah ankum saking sira kabeh in atakum lamun teka ieu azab ing sira kabeh wallahu a'lam. Para jamaah sadayana para mah geunahan kene ngadengikeun kalau ti awal gitu geunahan kene ngadengikeun naon sebabna sangat luar biasa lah penyampaian ti guru-guru urang sadayana bener sakumaha omongan ti gondrong tadi ti gondrong bener itu ngomongna da urang mah kajen teuing jauh dijujuk anggang di teang karena pengawasan rumah santri dan memang dasarna butuh kajen teuing kaploksok diteangkeun bae
sebab ngahaja-haja kudu manggil Ustad Ayat kasuka maju kudu barang duit teh. Kudu tah maca eta gitu. Jeung guru urang aja kudu langsung maju tah maca nu tadi terus barang duit ribuan. Makana sangat luar biasa lah pangasa rumah santri bahagia Kang Ustad Mukhlis bisa mengumpulkan para kiai di lokasi ieu mudah-mudahan tambah kabarokah. Amin. Mana cek godong teh yang memang bener jampena lamun rek berangkat ka pangajian mah kosongkeun hate urang. Hartosna kajeuting urang di imah disebutkeun kiai disebutkeun ustad boga pangabisa rek berangkat ngaji mah kosongkeun ilmu urang lah. Maksudnya supaya beunang. Sebab lamun urang datang ka pangajian ngaku bisa ngaji atuh bayarkeun seperti halna cai lamun gelas geus kitu. Cai kira-kira asupan cai dia buat asupan modal. Makanya kurang da urang cai urang mah teu ilmu urang di imah. Datang teh mah sakan-sakan urang bawa gelas kosong we supaya ilmu beunang. Jadi ulah boga rasa aing leuwih pinter gitu. Yakin saabihan oge ada kelebihan dan ada kekurangan anak. Geus yakin terus komo berarti sim guri tadi kan sepan keneh geunahan keneh gadengekeun deh. Daripada ngomong mana sorona hese ngomongna tuh. Lieur di karaya, kudu nama Ustad ieu, Ustad Marwan gantian kali-kali ya. Tapi balik kapan deh? Ustad Marwan nara. Balik deh. Hah? Aya deui Ustad nya kepagawean nganyanyi wae eta. Naon Ustad sasih sok nyanyi wae di Facebook eta. Teu wali itu mana nu. Sakam wae eta nyanyi wae nyanyi. Lamun ngaji ria guru. Oh. Facebook ria. Mendingan nyanyi. Nyanyi wae. Jigana rek daftar KDI teh jak teh deui bungkus eta beurang namanya. Luar biasa. Para bapak jamaah sadayana terutama sadayana para kiai, para guru ayat manan sahmin ayatin eta sekilas sabab nuzulna tos dibahas wajangan musannif sehubungan dengan ayatna orang-orang kafir terutama orang-orang Yahudi anu selalu mencari-cari celah pikeun menyalahkan Kangjeng Rasul. Sampaikeun cek bahasana eta Yahudi we heula. Inna Muhammadan ya'muru ashabahul yaum bi amrin wa yanha anhu godan. Cek bahasa urang nama cek Yahudi teh Muhammad ngalieur ayeuna. Ayeuna marentah tah ibadah. Isukan dicara ulah. Lieur cenah Islam aturan agama. Pan ayeuna diparentahkeun tapi isukan dicara ulah dipigawe cenah ge. Jadi teh istiqomah cek Yahudi teh ajaran Islam. Eta bahasa Yahudi nyebut kitu nyawan ka Kangjeng Rasul teu nyamun bahwa dina aturan hukum Allah Al-Qur'an berlaku ayat nasih jeung mansukh. Sebab istilah bahasa mufassirin dina tafsir itu Al-Qur'an itu melepas daripada ayat nasih jeung mansukh, ayat-ayat anu nyalin, ayat-ayat anu disalin. Bahkan ayat-ayat mutlak, ayat-ayat muqayyad, ayat-ayat mujmal, bahkan mujmal kabagi-bagi ayat mujmal bil makna wa bil lugat, ayat mujmal bil lugat unggul, ayat mujmal bil makna unggul. Bahkan ada kabeli. Karena orang Yahudi mengatakan seperti itu sebab mana teu nyamun bahwa di dalam hukum Islam itu ayat hukum terjadi masalah nasih mansukh. Hartosna hartina nasih mansukh teh bahwa parentahan tersebut parentahan ibadah bahwa dina ayat anu ngamansukh baik ayat anu nganasih ayat anu eta ayat teh seakan-akan ngabejakeun Allah bahwa ngajelaskeun bahwa hukum tersebut tos teu berlaku diganti dengan hukum yang lain. Kunaon sababna? Sebab Allah marentahkeun ibadah, marentahkeun ngalaksanakeun ibadah keur dina awal-awal penyebaran agama Islam ditingali karena sakumaha situasi jeung kondisi. Jadi untuk sakaligus muncul-muncul tamah ayat tahapan demi tahapan. Seperti halna hiji keur dina awal ayat-ayat kutiba alaikum idza hadara ahadakumul maut
in taraka khaironil wasiyah. Kedina awal penyebaran Islam masalah wasiat hukumna wajib. Wasiat hukumna wajib. Setiap jalma anu keur aya dina geuring, ijah kador ahadakumul maut, maupun jebuk jalma geus maot. Jalma anu bakal tereng maot, maka diwajibkeun berwasiat. Maka wasiat hukumna wajib. Nah, sehingga para sahabat di mana-mana kergering ngalaksanakeun wasiat, sebab untuk wasiat itu berbahaya. Ternyata eta hukum wasiat ngawasiatkeun harta warisan bahasana kan intaraka khairon. Lamun teh mah kira-kira urang maot bakal ninggalkeun harta. Maka harta tersebut harus diwasiatkeun keur indung bapa sekian, keur anak sekian, keur pamajikan sekian. Harus. Namun sebab napangna harus berwasiat, sebab pada waktu harita can turun ayat paroid. Itu can turun ayat paroid. Anu akhirna setelah turun ayat paroid tina ayat pamital pat yusikumullahu fi auladikum lidzakari mislu hadzil unsayain. Maka otomatis ayat paroid ieu ngamansuh nyalin kana hukum wasiat. An asalna hukum wajib wasiat, maka di mana urang ieu menjelang umpama urang keur kieu lah tidak diharuskeun berwasiat eta nu tomo ujung anak jeung ieu pamajikan teu kudu ke aya aturanna paroid. Maka otomatis hukum wajib wasiat jadi teu wajib wasiat sebab hayat tos hukum tos diganti ku ayat paroid. Teu diwasat tidak aya paroid anu ngaturna. Ngan akhirna tina hukum wajib wasiat turun jadi hukum sunnah. Jadi sunnah hiji tah. Kadua ayat wasiat disalirna ku hadis la wasiyata liwarisin. Jadi tidak harus berwasiat bikin ahli waris make gawe para bagianna. Contoh. Kadua masalah idah wafat. Di mana kerina awal Islam, di mana ayah awewe ditinggal maut kuno jadi salakina tinayat walladzina yutawaffawna minkum wa yadharuna azwajan wasiyatan li azwajihim mata'an ilal haul. Di mana awewe katinggal maut kuno jadi salaki mangka idahna kudu sataun ceput sataun lalu sataun. Eta kenawannya bakal kedina awal di mana awewe ditinggal maut kudu jadi salaki maka idahna kudu sataun. Kan ieu berat. Kulantaran ieu teh berat disesuaikeun dengan situasi zaman. Maka ayeuna turun ayat deui walladzina yutawaffawna minkum wa yadharuna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata asyhurin wa asra. Akhirnya urut idah wafat satahun disalin hukum ngajadi 4 bulan 10 poe. Itu mansuh karena nasek mansuh. Atau ayat-ayat yang lainnya seperti Bapak kaden apal tina ayat ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumusiyam tina ayat wa 'alal ladzina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin. Keur dina awal-awal kewajiban puasa puasa diwajibkan dina tahun kedua Hijriah. Dina awal-awal kewajiban ngalaksanakeun puasa pikeun jalma yutiquna. Pikeun jalma anu kuat berpuasa. Kuat sehat. Tetapi dina masalah puasa menang milih-milih rek puasa mangga ngan lamun teu puasa teh naon ngan karituna wajib bayar fidyah. Keur dina awal-awal nu kuat rek puasa mangga keur teu puasa kajeun ngan ganti ku bayar fidyah. Ngan ayat eta teu diberlakukeun setelah turun ayat paman syahida minkum syahra falyasum. Saha wae jalma anu hadir sehat dina bulan Ramadan falyasum wajib berpuasa. Jadi teu meunang milih-milih deui. Jadi urusan masalah nasih mansuh maka Allah mengatakan manansah min ayatin. Tepati-pati kami nyalin karena suatu ayat
hartosna ngaleungitkeun kana hukum ayat tersebut. Sebab dina Al-Qur'an ka ayat teh aya anu dileungitkeun hukumna tos teu berlaku. Bari imam ma'alaf liha hukumna tos teu berlaku bari lapadna ge eueuh. Hukum geus teu berlaku bari lapadna ge eueuh. Teu aya lapadna. Mana contona Pak apal kabihan lah. Ahli fikih sarapal taman 40 menit katalar kabihan mah. Seperti urang nyaho kabehan apal dina urusan mahram sarodo, mahram rodo. Anu sah anak di mana hiji orok umur di bawah umur 2 tahun nyusup ka awewe sejen. Eta bisa jadi rodo, sarodo dengan catatan syarat patumin ngajelaskeun di mana 5 kali kenyotan. Khamsu rodoatin yuhrina. 5 kenyotan anu asup kana jero ti koro anak, maka anak tersebut ngajadi sarodo jeung eta awewe nu nyusu teh. Keur dina awal lain khamsu rodoat, tapi keur dina awal mah asyru rodoatin ma'lumatin yuhrina. Awal anu ngajadi hukum mahram sarodo teh nyaeta 10 kali kenyotan. 10 kali kenyotan. Maka di mana orok nyusu ka hiji awe 10 kali kenyotan, maka eta orok tersebut ngajadi rodo. Jadi hukum sapah suson. Ngan hukum tersebut dimansuh, disalin dengan hadis khamsu rodoatin yuhrina. Lamun neangan dina ayat Quran mah aya ayat khamsu rodoatin yuhrina. Dan memang lapada ge eueuh, hukumna teu berlaku. Nah, jadi dina urusan masalah hukum Allah ngaleungitkeun hukum aya anu dileungitkeun hukumna jeung lapadna. Allah aya anu dileungitkeun hukumna teu diberlakukeun ngan henteu lapadna mah. Hukumna teu berlaku tapi lapadna aya keneh. Eta paling seur dina Al-Qur'an. Paling seur dina Al-Qur'an lapadna mah aya tapi hukumna tos teu berlaku. Contoh simpel seperti ayat si kukul. Lakum dinukum waliyadin. Eta ayat si kukul kabial ge apa tah? Lakum dinukum waliyadin. Lapadna aya keneh. Tapi hukumna teu berlaku. Naon sebabna? Keur dina awal Kangjeng Rasul dakwah Islamiyah sesuai dengan situasi pada waktu hari memang Islam can aya dina segala kekuatan, maka tidinya Allah mengatakan lakum dinukum waliyadin. Geus saya kitu lah Muhammad pan papa cacana mah panjang eta kan. Sehubungan dengan ayana orang-orang musyrikin ngajakan join ibadah. Muhammad urang join ju minggu ieu maneh ibadah ka pangeran kami kana tapekong. Ke minggu hareup kami nyembah ka pangeran maneh. Aju bulan hareup mana nyembah ka pangeran kami. Ke bulan hareup deui kami nyembah ka pangeran ieu. Maka turun ayat qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun. Kami moal nyembah ka pangeran maneh pun moal daek nyembah ka pangeran lain. Maka solusina geus aya mah lakum dinukum waliyadin. Jeung sia agama sia jeung aing agama aing. Lu gua. Keur dina awal Kangjeng Rasul ngerehan. Tidak dituntut Kangjeng Rasul bikin merangan orang musyrikin. Keun maneh-maneh aing-aing. Tetapi begitu tahun 8 Hijriah setelah putuh Mekah, setelah kemerdekaan kota Mekah, turun ayat fa idzan syalaqo ashurul hurum faqtulul musyrikina haitsu wajadtuhum. Lain deui. Dimanapun liwat bulan-bulan anu haram dipakai perang, katanya musyrikin di mana wae turun musyrikin, paehan bae. Nah, maka ayat lakum dinukum ayat nama masih kena ayat ngan hukumna tidak diberlakukan. Islam ulah ngerehan ke orang kafir, tetap Islam harus maju melawan orang kafir. Takbir. Emang mana kudu nyebutkeun sieun teh. Sebab tidak berlaku. Lamun aya itu lakum dinukum tidak bisa. Toleransi dong, tidak ada toleransi. Ayo masalah toleransi mah saling menghargai maneh-maneh, tapi lain hatinya toleransi orang milu nyebutkeun selamat Natal segala naon.
bakal pakai baju santer kelas gitu naon cenah eta toleransi naon toleransi kebablasan eta mah oh gitu terus awanan saha atau memang Allah manderikeun karena turun ayat tersebut fala nadalu hukmah Allah teu ngalingitkeun kana hukumna jeung Allah pun teu ngalingitkeun kana bacaan ayat al akhirah fi lauhil mahfuz atawa Allah ngahirkeun di lauhil mahfuz panjang aya na'ti bi khairin minha di mana Allah nyalin kana suatu ayat atau Allah manderikeun kana suatu ayat na'ti bi khairin minha maka dirinya Allah rek ngadatangkeun dengan anu leuwih bagus minha dibandingkeun dengan ayat anu disalin teh. Hartosna setiap umpamana ayat anu pertama disalin ayat ieu ayat maka datang ayat anu ganti maka ayat anu ganti itu lebih bagus dibandingkeun ayat anu tieulah. Seperti tadi teh ya masalah iddah wafat urut 1 tahun pas 1 tahun awewe maborat we teh jaman geus mantri eta nu lama dewa jeung 1 tahun karunya maka dari ganti dengan anu lebih bagus diganti ngajadi 4 bulan 10 poe nakti bi khairin minha maka ayat anu nyalin itu lebih bagus minha dibandingkeun ayat anu disalin teh ya bisuhulati hiji diuji tina masalah kemurahan kagampangan lamun tina masalah bisuhulah kagampangan tinggali dina surat Al-Anfal masalah perang apa nya tina masalah perang keur dina awal kewajiban perang uzina lil ladina yuqatiluna fi sabilillah Allah merintahkeun ka para sahabat pikeun berperang membela agama Allah. Sebab parentahan perang turunna di Madinah. Keur waktu di Makkah mah kadeting sahabat mun cara urang teh mah ngadohos demo ka Kangjeng Rasul hayang geura diparentahkeun perang tetep turun aya. Datang parentahan perang begitu Kangjeng Rasul tos hijrah ka Madinah turun ayat uzina lil ladina yuqatiluna fi sabilillah. Bari deui dina parentahan perang tersebut Allah menetapkan engkang haji ke rumah ayat kewajiban Islam perang waktu harita adalah hiji lawan 10 Islam hiji ngalawan kafir 10 maka Islam haram mundur wajib maju berat kulantaran berat hiji lawan 10 maka turun ayat numansuh ayat nyalin al-ana khaffafallahu ankum maka turun ayat anu eta memberikan keringanan yaitu bahwa urut hiji lawan 10 disalin dengan hiji lawan 2 Islam hiji ngalawan kafir 2 wajib maju ulah mundur sebab mundur di medan perang itu kasupkeun kana firarun minazafi kasupkeun tina sabun gudihot di antara salah satu 7 perkara anu bakal ngancurkeun adalah firarun minazafi lari dina medan pertempuran seperti hana urang pagieum sarua medan pertempuran ulah balik deui di rumah sakit beuseun kasupkeun firarun minazafi deui lagian mau menang dahar balik deui kalau mau kiai mah, balik dia lama mau diberesin sesuatu. Itu bisulah. Al-kasratil ajri atau tujuan anak Allah supaya leuwih gede ganjaran anak ayat anu ngamansuh, ayat anu nyalin tujuan anak pangadisan supaya leuwih gede ganjaran. Contoh tadi teh ya. Masalah puasa, keur dina awal meunang milih-milih, rek puasa mangga, keur teu puasa teu naon-naon, ngan bayar fidyah. Ngan saukuran fidyah, sakumaha sih gedena ganjaran fidyah, maka turun ayat pamang syahida minkum syahra, pamang umat Islam diwajibkeun berpuasa dina bulan puasa, tujuanna supaya leuwih gede ganjaranna sebab ganjaran puasa bulan Ramadan leuwih gede dibandingkeun dengan fidyah salita. Jeung urang-urang kene Pak. Au misliha atau Allah nyalin karena suatu ayat ngan disalin
bimisliha dengan samodelna eta kene sakurangna 50-50 lah gitu-gitu kene mun carana mah diuji itu parentahan jeung parentan kita kali jeung lamun wasawa diuji ganjar itu diganjar dia diganjar ngan 50 itu sarua ngan tetap disalin. Mana contohnya? Contoh seperti dina masalah ayat tahwilul kiblat. Kanjeng Rasul keur selama di Mekah salat menghadap Ka'bah Baitullah. Begitu hijrah ke Madinah diparentah bolos salat menghadap Baitul Muqaddas. Disarokeun jeung kiblat ka orang-orang Yahudi. Tujuanana malah mandar supaya Yahudi babari diajak masuk Islamna sebab kiblatna sarua. Ternyata Yahudi matanggu. Hese diajak masuk Islamna sehingga timbul suatu kanal, suatu kerinduan Kanjeng Rasul hayang kembali pindah kiblat ka Ka'bah Baitullah. Maka samaratos 17 bulan sholat di Madinah menghadap Ka'bah Baitul Muqaddas, maka turun ayat wa min haitsu kharajta fawalli wajhaka syatrul masjidil haram. Nah, ayat fawalli wajhaka syatrul masjidil haram eta nyalin kana ayat nyalin kana parentan sholat menghadap Baitul Muqaddas. Awal di Madinah belah menghadap Baitul Muqaddas tapi disalin dengan wajah kasat rol masjidil kita kembali ke Masjidil Haram. Dua nana sarwa ganjaran. Salat kabayat menghadap Baitul Muqaddas parentahan takalib. Menghadap ka Ka'bah parentahan Allah. Menghadap ka Baitul Muqaddas diganjar. Lain leuwih menghadap Ka'bah pun diganjar. Ngan eta diganti teh bimisliha disalin dengan samodelna dengan kitu-kitu kene. Tujuanana naon? Tadi teh ya pangna Allah marentakeun keur waktu di Madinah menghadap Baitul Muqaddas disesuaikan dengan situasi dan kondisi sebab Yahudi menghadap ka Baitul Muqaddas. Ngan kulantaran tadi teh dengan alasan seperti itu maka ayeuna Kanjeng Rasul jeung para sahabat diparentakeun kembali kana salat menghadap Ka'bah Baitullah sehingga ayat tersebut turunna sesatu kaul di sebuah masjid anu populer kain disebutkeun Masjid Qiblatain. Bisingan Bapak nulis pernah ka Mekah ka Madinah aya ngade ke Masjid Qiblatain. Tadi kita disebut masjid ngabogaan dua kiblat sebab Kanjeng Rasul keur pertama salat menghadap ieu satu riwayat salat asar, jeung satu riwayat keur salat subuh. Kakarat mana saropat salat menghadap Baitul Muqaddas. Ayat turun ayat tawalli wajhaka satrul masjidil haram. Langsung Kanjeng Rasul rakaat kedua pindah ka Ka'bah Baitullah. Langsung harita kene maka terkenal bikin kayeuna eta masjid disebut Masjid Qiblatain. Tah leuwih panjangna kayak urang Mekah Bapak. Oh, insya Allah mudah-mudahan kayak Allah dipending ya. Nanti kalau dipending ya itu mau aja ini mudah-mudahannya. Setelah kajian mus daftar, mus antri wae. Anu rek daftar sama maka daftar mesti ngan dipending di akhir teu kene wae. Ale masalah sandata sebab kita samaan. Akhirnya lain masalah sandata di sama duit nah jadi. Aya rek nginjem seunteu kabayar. Sedangkan mau ngajipan manis tato, lamun mampu itu mampu mana? Pan kajian wajib mau ngaji wajib mau ngaji mah wajib mukhoyat. Wajib oke mau ngaji manis tato, lamun mampu. Ayo mampu, ulah paksakeun. Ulah paksakeun, sampai geus jaga nyaranana kayak heula pan. Kagak dikenal urang teh kudu ngagade pamajikan. Alam ta'lam anna Allah ala kulli syai'in qadir. Apakah maneh teu nyaho? Istifham takriri. Kapan maneh nyaho? Anna Allah ala kulli syai'in qadir. Sesungguhna Allah mah kawasa mampuheun ala kulli syai'in kana segala sesuatu. Allah mah bisa naon-naon oge. Di antarana an-nusbu wa tabdil, masalah nyalin ayat ataupun ngagunta ganti ayat. Wallahu a'lam bishawab. Saya ketulah piatur masih kene doaan mudah-mudahan aya faedah manfaatna hatur kasuhun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.